A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Urang lanjutkeun mutolaah kitab Ihya Ulumuddin kalawan make teknik mutolaah orang-orang pesantren. Nyaeta nu sok disebut mutolaah kitab kata per kata kalawan teknik make rumus-rumus lugoh anu jadi ciri sebuah kata memiliki kedudukan dina i'rabna. Urang tuluykeun wae nuluykeun anu kamari. Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma ilmu tariqil akhirati, maka anapun ari ilmu jalan ka akhirat, wama sareng perkara daroja anu nempuh alaihi kana luhureun itu perkara saha as-salafus sholihu salafus sholih idopat sifat lil mausuf. Salaf soleh hartina jalmi anu soleh anu aya dina kurun baheula, abad baheula. Eta mimma sawareh tina barang, sawareh tina perkara, sama anu mere ngaran hu kana itu perkara saha Allahu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anu maha suci, suci tina sakabeh kakurangan jeung sampurna kalawan sakabeh sifat kasampurnaan. Ngangaranan di mana fi kitabihi dina kitabna Allah subhanahu wa ta'ala. Anu dimaksud di dieu nyaeta kitab anu diwahyukeun ka Kangjeng Nabi, nyatana nu sok disebut ku urang mah Al-Qur'an. Fikhan kana fikih, wa hikmatan jeung kana hikmah, wa ilman jeung kana ilmu, wa diyaan jeung kana diya cahaya, wa nuron jeung kana kata nur, wa hidayatan jeung kana ngaran hidayah, wa rusdan jeung kana ngaran rusdan. Jadi dina kitab pembukaan kitab Ihya Ulumuddin di dieu musannif Hujjatul Islam Abi Hamid Al-Ghazali itu ngamutarodipkeun antara ilmu akhirat, ilmu tariqil akhirat jeung kata-kata anu aya dina Al-Qur'an. Hiji kata fiqh, kadua kata hikmah, katilu kata ilmu, kaopat kata dia, kalima kata nur, kagenep kata hidayah,
Katujuh kata rusdan. Anu dimaksud ilmu thoriqil akhirah teh nyaeta ilmu anu dina Al-Qur'an mah disebut ku Allah Subhanahu wa taala ku kata-kata anu barusan anu bieu. Faqad asbaha maka teman-teman geus jadi itu ilmu thoriqil akhirah mimbainil kholqi di antara manusia mutawwiyan eta anu dihentikan, eta anu ditutupan, eta anu dilipatkeun nya hartina geus tara dibuka deui, diantep begitu saja. Wasoro sareng jadi itu ilmu thoriqil akhirah nisyan mansiyan, itu lupa dan terlupakan. Menurut Al-Ghazali, ilmu thoriqil akhirah ini yang beliau tulis dalam kitab Ihya ini adalah ilmu yang mulai langka dipelajari oleh manusia pada waktu itu. Ya, manusia zaman sekarang pun begitu ya. Tidak jauh beda begitu. Jadi keadaan sekarang dengan keadaan ketika Ihya dikarang itu mirip-mirip gitu. Walam makana jeung dina samang-samangsa bukti naon haza ieu ilmu akhirat sudah terlupakan dan sudah tidak dipelajari lagi oleh kebanyakan makhluk gitu. Ada di situ begitu. Salman itu merusak fiddini dina agama, muliman tur ngabahayakeun, ro'aitu jawab lama, ro'aitu maka berpendapat kaula, al istighola kana ari nyibukeun diri. Berarti lamun al istighola jadikeun we mubtada, jumlah mubtada khobar, jadi engke jumlah mubtada khobarna jadi naon? Jadi maf'ul kata ro'aitu. Al istigholu kana ari katungkul bitahriri hadal kitabi kana ngarang ieu kitab, muhimman ka eta dibilang penting, eta perkara anu penting. Ihyaan karena menghirupkan, karena ngahirupkan, karena menghidupkan li'ulumiddini kana pirang-pirang ilmu agama, wa kashfan jeung karena nyingkapkeun an mana hijil a'immati tina pirang-pirang jalan hidupna pirang-pirang imam, al mutaqaddimina anu geus ti hareula sadayana,
wa idohan jeung karena arah-arah ngajelaskeun limana hil ulumi kana pirang-pirang maksud pirang-pirang ilmu annafiati anu berguna indan nabiyina menurut sakabeh para nabi wassalafis solihina jeung menurut salaf soleh sadayana. Ini masih menerangkan muqaddimah Ihya Ulumuddin. Ini semacam latar belakang Imam Ghazali nganggit atau mengarang ya kitab Ihya Ulumuddin. Nya orang langsung wae teraskeun. Waqad asastu jeung teman-teman geus nyusun kaula, mensistematisasi kaula atau mendesain kaula hu kana itu kitab Ihya Ulumuddin ala arbaati arba'in kana opat pirang-pirang 1/4. Jadi di sini musonib menjelaskan desain kitab Ihya Ulumuddin. Jadi Ihya Ulumuddin ini satu kitab gitu. Tapi satu ini dibagi kepada 4 kelompok. Kan satu kalau dibagi 4 jadi 1/4 gitu kan. Wahya sarang ari itu arba'atu arba rub'ul ibadati kahiji 1/4 tina pirang-pirang macam peribadatan. Juz pertama atau bagian kahiji tina kitab Ihya itu nerangkeun al ibadat. Warubul adati jeung kadua 1/4 tina pirang-pirang ilmu adab kebiasaan manusia. Warubul muhlikati jeung 1/4 rangkeun pirang-pirang anu ngabinasakeun ka manusia. Warubul munjiati jeung 1/4 nerangkeun pirang-pirang anu nyalametkeun kabeh manusia. Wasodartu sareng ngamimitian kaula al jumlata kana gemlenganana kana keseluruhanana ngamimitian bi kitabil ilmi kalawan kitab al ilmu li'annahu karna sanyana itu al ilmu goyatul muhimmi eta tungtung perkara anu paling penting pang penting-pentingna perkara yaitu ilmu. Kasyafa la aksipu yakti bakal nyingkap kaula awalan dina mimitina anil ilmi tina ilmu alladzi anu ta'abbada ngudukeun sopo Allahu Allah ala lisani rasulihi kana lisan utusana Allah sallallahu alaihi wasallam al ayana kana pirang-pirang individu bitolabihi kana neanganana itu ilmu. Idqala karena ngandika sopoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tolabul ilmi ari neangan ilmu faridotun eta fardu kudu ala kulli muslimin kasakur-sakur muslim.
wa aminu sareng misahkeun kaula fihi dina itu ilmu anu faridoh al ilman nafi'a kana ilmu anu manfaat minadori dipisahkeun tina ilmu anu madarat. Idqala karena ngandika saha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naudu nyuhunkeun pangraksa kaula billahi ka Gusti Allah min ilmin tina ilmu la yanfa'u anu teu manfaat haqqaqo yuhaqqiqu wa uhaqqiqu haqqaqo yahaqqiqu haqqaqo yuhaqqiqu wa uhaqqiqu sareng ngajelaskeun kaula maela ahli asri kana kecenderungan penduduk ieu zaman ansyakilatis shawabi ngajauhan tina bentuk karakter bener wan khidaihim jeung wan khidaahum jeung kana tertipuna itu penduduk zaman bila mi'issarobi kana kilatan bayang-bayang patamargana waqtina ahum sareng ngarasa puasna itu ahlu zaman minal ulumi tina pirang-pirang ilmu bil qasri kalawan kulitna hungkul anil lubabi jauh tina ilmu sajati. Dina paragraf ieu Imam Al-Ghazali nerangkeun kana sistematisasi kitab Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin teh dimimitian kubab ilmu. Dina kitab ilmu eta Imam Ghazali akan menerangkan dengan sedetail-detailnya sehingga Imam Ghazali mendetailkan sampai kepada pengertian karena ilmu itu banyak, lalu sebenarnya apa yang dimaksud dengan tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin? Ilmu anu mana anu wajib teh gitu kan. Karena Kanjeng Nabi aya 2 hadis anu dicarioskeun ku Kanjeng Nabi anu mana ieu hadis teh lamun ditingali sakadarna mah siga bertentangan. Tapi lamun ditempatkeun mah nya memang teu bertentangan. Mana hadisna nya tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin jeung naudzubillahi min ilmin la yanfa'u. Di satu sisi Nabi itu mewajibkan ke setiap umat Islam neangan ilmu. Di satu sisi Nabi sendiri tidak mau terhadap ilmu yang tidak bermanfaat. Kan ini perlu dicari apa? Harus dipahami oleh kita apa yang dimaksud dengan naudzubillahi min ilmin la yanfa'u, sehingga jelas bahwa itu tidak bertentangan dengan tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Maka untuk mengetahui maksud daripada 2 hadis ini, kata Imam Ghazali, saya akan terangkan supaya kita memiliki kejelasan tentang 2 perkataan Kanjeng Nabi Muhammad SAW tersebut. Karena kan untuk menghukumi itu kita harus menafsir gitu. Ya nantilah di tempatnya kita akan melihat bagaimana elaborasi Al-Ghazali tentang ilmu, epistemologi ilmu, pengertian-pengertian ilmu, klasifikasi ilmu, lalu hukum-hukum
ilmu-ilmu tersebut, lalu relasinya dengan dua hadis ini, itu sudah pasti menarik gitu. Nanti di tempatnya kita akan coba lihat gitu, akan kita coba telaah, akan kita coba mutolaah gitu. Jadi jangan dulu berhenti kan gitu. Selanjutnya, setelah menceritakan desain kitab Ihya Ulumuddin, selanjutnya Imam Ghazali menjelaskan tentang isi-isi kitab Ihya Ulumuddin. Kalau zaman sekarang kita bisa sebut dengan daftar isi kitab Ihya Ulumuddin. Wa yastamilu sareng ngawengku meliputi naon rubul ibadati saperopat pirang-pirang ibadah ala asyaroti kutubin karena 10 pirang-pirang kitab. Jadi bagian pertama teh eta aya 10 kitab. Jadi kitab Ihya Ulumuddin ini bisa dibilang satu kitab yang di dalamnya ada 4 kategori, yang di dalam satu kategorinya mempunyai 10 kitab. Satu kitabul ilmi, kita jadikan aja kitabul ilmi di sini menjadi khobar dari mubtada yang dibuang. Maka kita bacanya kitabu, tidak kitabi begitu. Kalau kitabi mungkin jadi badal daripada kutubin gitu. Kita enggak jadikan saja ini khobar dari mubtada yang dibuang. Kitabul ilmi pertama kitab ilmu. Wa kitabu qawaidil aqaidi, dan kedua kitab prinsip-prinsip dasar akidah. Wa kitabu asrorit toharoti, jeung katilu kitab rahasia-rahasia bersuci. Wa kitabu asroris solati, jeung kaasbriji kaopat kitab rahasia-rahasia sembahyang salat. Wa kitabu asroriz zakati, jeung 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jeung kalima kitab rahasia-rahasia zakat. Wa kitabu asroris syami, jeung kagenep kitab rahasia-rahasia puasa. Wa kitabu asroril haji, jeung katujuh kitab rahasia-rahasia beribadah haji. Wa kitabu adabi tilawatil qur'ani, jeung kadalapan kitab etika jeung estetikana membaca Al-Qur'an. Wa kitabul azkari, jeung kasalapan kitab menjelaskan zikir-zikir. Wa da'awati, jeung kitab menjelaskan berbagai macam aneka doa. Ke-10 wa kitabu tartibil aurodi, kitab menjelaskan rentetan-rentetan susunan wirid fil auqati, dalam berbagai waktu. Nah, jadi rub'ul pertama, kuadran pertama, 1/4 pertama isinya adalah 10 kitab. Wa amma rubul adati, jeung anapun ari 1/4 pirang-pirang kebiasaan, payastamilu maka ngawengku ala asyaroti kutubin kana 10 pirang-pirang kitab. Kitabu adabil akli, kahiji kitab etika daang. Kitabu adabin nikahi, kadua kitab etika-etika perkawinan. Wa kitabu ahkamil kasbi, jeung tilu kitab mertelakeun pirang-pirang hukum kasab, mencari rejeki. Wa kitabul halali wal harami, jeung 5 kitab halal dan haram. Wa kitabu adabis suhbati, jeung kagenep kitab tata krama etika persahabatan wal muasyarati, dan pergaulan dalam hidup.
ma'a asnafil kholqi beserta berbagai macam aneka kelompok makhluk. Wa kitabul uzlati jeung katujuh kitab uzlah menyepi. Wa kitabu adabis safari jeung kadalapan kitab seberapa? Ya 8 ya. Kitab etika dalam melakukan perjalanan. Wa kitabus simai jeung kadalapan kitab mendengar wal wajdi dan merasakan. Wa kitabul amri bil ma'rufi jeung kasalapan kitab mertelakeun marentah bil ma'rufi dengan kana kaalusan wan nahi sareng ngararang anil munkari tina pamunkaran. Wa kitabu adabil ma'isyati jeung ka 10 kitab tentang etika mencari kahirupan, bakal kahirupan wa akhlaqin nubuwati jeung pirang-pirang akhlak anu bangsa kanabian. Wa marubul muhlikati masih kene nyaritakeun daftar isi. Wa marubul muhlikati jeung anapun ari saperempat tina pirang-pirang hal anu bisa ngaruksak. Payastamilu maka ngawengku itu rubul muhlikat ala asroti kutubin kana 10 pirang-pirang kitab. Kitabu syarhi ajaibil qalbi kahiji kitab mertelakeun pirang-pirang keajaiban hati. Wa kitabu riyadotin nafsi jeung kadua kitab mertelakeun ngomean diri. Wa kitabu afati syahwati jeung ka 3 kitab mertelakeun dampak-dampak buruk syahwata ini 2 syahwat yaitu syahwatil batni syahwat perut wa syahwatil farji dan syahwat kelamin. Wa kitabu afatil lisani dan keempat kitab bahaya-bahaya lisan. Wa kitabu afatil ghadabi dan kelima ya kitab bahaya-bahaya marah, wal hikdi dan dendam, wal hasudi dan dengki. Wa kitabu damid dunya jeung ka 2 3 4 berarti kagenep. Wa kitabu damid dunya jeung kagenep kitab mertelakeun tercacinya dunia. Wa kitabu damil mali dan ke-7 kitab menceritakan tercelaknya harta benda, wal bukhli dan tercelaknya bukhli itu pelit. Wa kitabu damil jahi dan kitab mertelakan tercelaknya sikap jah ingin kekuasaan, wariai dan pamer. Wa kitabu damil kibri dan kitab menjelaskan tercelaknya sikap sombong, wal ujbi dan merasa paling terbaik. Wa kitabu damil gururi dan 10 kitab menjelaskan tercelaknya orang-orang yang tertipu. Wa marubul munjiati jeung anapun ari saperempat tina pirang-pirang anu nyalamatkeun payastamilu mangka ngawengku ala asyroti kutubin kana 10 pirang-pirang kitab. Kitabut taubati kahiji kitab tobat. Wa kitabu sobri kadua kitab sabar. Wa syukri jeung syukur. Wa kitabul khaufi war rojai jeung katilu kitab pesimis war rojai dan optimis. Wa kitabul fakri jeung kaopat kitab tentang fakir wa zuhdi dan zuhud. Wa kitabut tauhidi dan keempat ya dan kitab menjelaskan bertauhid secara hakiki wa tawakkuli dan menerangkan tawakal.
Wa kitabus syauqi, dan kitab menjelaskan kerinduan, wal uns, dan keasikan, wal ridho, dan kerelaan, wa kitabun niyati, dan kitab menjelaskan niat, wasidqi, dan jujur, wal ikhlasi, dan ikhlas, wa kitabul muraqabati, dan kitab menjelaskan muraqabah, mendekatkan diri kepada al-haq, wal muhasabati, dan kitab menjelaskan tentang muhasabah, introspeksi diri, wa kitabut tafakkuri, dan kitab menjelaskan kegiatan tafakkur, wa kitabud dzikril mauti, dan ke-10 kitab menjelaskan mengingat kematian. Gitu. Itu daftar isi daripada kitab Ihya Ulumuddin. Kalau zaman sekarang kan daftar isi itu ya halaman-halaman. Nah, di sini belum ada halamannya begitu. Famarubul ibadati, maka anapun ari saperempat tina pirang-pirang kelompok ibadah. Fa'azkuru, maka ngajelaskeun kaula cek Imam Ghazali fihi dina itu rub'un min khofaya adabiha, tina pirang-pirang adab-adab anu lalemes, wadako iki sunaniha, jeung pirang-pirang pasunatan anu jero jadi 4 sifat ilmu usul. Wa asrori ma'aniha, dan rahasia-rahasia dibalik berbagai macam makna ibadah. Fadguru fiha, ma kana perkara, menjelaskan aku, ma kana perkara, min khofaya gitu kan, yadtor anu kacida butuh sopo al alimu, jalma anu alim, al amilu anu ngamalkeun, ilaihi kana ilmuna, bal layakunu, bahkan bal balik tah layakunu henteu jadi, min ulama il akhirati eta sawareh tina ulama akhirat, sahaman jalma layatoliu anu teu boga perhatian, alaihi kana itu ma. Wa aksaro dalika, jeung nerangkeun kana lolobana perkara, kana lolobana tina pirang-pirang perkara nu tadi, mimatin sawareh tina perkara, uhmila anu dianggurkeun, uhmila anu teu dijelaskeun, pipanil fikhiyati, dina pan pirang-pirang fikhih. Jadi di sini paragraf ini Imam Ghazali menjelaskan bahwa dalam rub'ul ibadat ini banyak sekali hal-hal yang perlu diketahui oleh orang yang berilmu, yang ilmunya itu diamalkan, hal-hal yang dibutuhkan oleh mereka dari apa? Dari berbagai macam pengetahuan yang bersifat khofiyah, yang bersifat lembut, yang bersifat sangat filosofis begitu. Yang apabila tidak direnungkan, tidak direfleksikan secara dalam, itu tidak akan diketahui. Di dalam kitab Ihya ini itu dijelaskan. Dan banyak hal-hal yang tidak dijelaskan dalam kitab-kitab fikih biasa yang akan kamu dapatkan di dalam
kitab Ihya Ulumuddin, sehingga cara pandang kita terhadap aneka macam beribadah itu lebih apa? Lebih dalam, lebih apa? Lebih menjiwai begitu. Wa amarupul adati, dan jeung anapun ari saperempat tina pirang-pirang adat kebiasaan, fa azkuru maka menjelaskan aku fihi dina itu rubul adat asrorul muamalati kana pirang-pirang rahasiana pirang-pirang jenis hubungan al jariyati anu berlaku bainal kholqi di antara makhluk wa agwaroha jeung kana pirang-pirang makna anu jero tina muamalah wadako iko sunaniha jeung kana pirang-pirang nomena tina pirang-pirang pasunatana itu muamalah wa khofayal waroi jeung kana pirang-pirang waroi anu bersifat rahasia, bersifat lembut fi majariha dina pirang-pirang tempat berlakuna muamalah wahia jeung ari itu keterangan tadi mimma eta sawareh tina perkara layastagni anu henteu ngarasa cukup, anu henteu ngarasa sugih, hartina anu sangat butuh anhatina itu pelajaran muamalah siapa mutadayyinun orang yang beragama. Dalam rubul ibadah ini ya dijelaskan juga berbagai macam etika dan rahasia-rahasia muamalah yang biasa berjalan di antara sesama makhluk, sehingga nanti kitab ini dimungkinkan menciptakan orang yang saleh secara individual pun secara sosial, atau bukan secara individual lah, saleh secara ritual pun secara sosial begitu. Kan sekarang itu zaman ayeuna mah aya istilah jelema teh cenah soleh ritualna tapi teu soleh sosialna gitu. Ari ka masjid mah osok katempo salat, tapi dina kahirupan sapopoe sok julid ka batur, goreng patut akhlakna kabatur. Maka diharapkan dengan mengkaji diungkapkannya rubul adat ini, orang-orang beragama itu akhirnya memiliki kesalehan yang lengkap gitu kan. Lengkap secara ritualnya, penuh dengan etika, lengkap secara sosialnya, penuh dengan etika dan estetika gitu. Wa marubul muhlikati, jeung anapun ari saperempat tina pirang-pirang anu ngaruksak, faad kuru maka ngajelaskeun kaula fihi dina itu muhlikat kullu khulukin kana sakur-sakur, kana sakabeh akhlak mazmumin anu dicacan, waroda anu datang naon Al-Qur'an bi imatotihi kana ngabuangna itu khuluq, wa tazkiyatan nafsi jeung nerangkeun kana cara ngabersihkeun jiwa, anhu tina itu mazmum, wa tathhirul qalbi jeung kana nyucikeun jiwa, minhu tina itu madmum, wa azkuru jeung ngajelaskeun kaula min kulli wahidin tina sakur-sakur sahiji min tilkal akhlaki tina itu pirang-pirang akhlak, haddahu kana definisina itu wahid, wa haqiqatahu jeung kana hakikatna itu wahid.
Suma adkuro tuluy nutur kaula cek Imam Ghazali sababahu kana sababna itu wahid alladzi anu minhu tina itu wahid yatawaladu eta kaluar itu ladi minhu tina itu ladi yatawaladu eta kaluar itu akhlak sumal afata jeung rangkeun kaula kana pirang-pirang sumal apati jeung tuluy nerangkeun kaula kana pirang-pirang dampak bahaya. Apati kan jama muannas salim manasabna ku kasroh. Allati anu alaiha eta tetep dina luhureun itu apat tarut tubun ari pirang-pirang rentetan kajadian. Sumal alamati tuluy nerangkeun kana pirang-pirang ciri allati anu biha kalawan itu alamat tuta'arrafu eta dikanyahokeun itu lati. Summa turu qalmu ala jati sareng nerangkeun kana pirang-pirang teknik nyagerkeun alati anu biha kalawan itu turuk minha tina itu akhlak yatakhallasu eta salamet itu jalma. Kullun ari sakur kullu dalika ari sakur kabeh itu akhlak madmumah min akhlakil mazaib makrunan eta makrunun eta anu dibarengan bisyawahidil ayati kalawan pirang-pirang dalil pirang-pirang ayat Al-Qur'an wal ahbari jeung pirang-pirang hadis Nabi wal asari sareng pirang-pirang kata-kata hikmah para sahabat tabi'in dan tabi'in. Titik segitu aja dulu. Apa kagok seetik deui lah. Wa marubul munjiati jeung anapun ari saparampatina pirang-pirang perkara anu nyalametkeun paad guru mangka nutur kaula fihi dina itu rubul munjiat kula khulukin kana sakur-sakur perilaku mahmudin anu dipuji wa khoslatin jeung kana sakur-sakur sifat margubin anu dipikaresep fiha dina itu munjiat min hisolil muqarrabin fiha dina itu munjiat min fiha dina itu khoslah min hisolil muqarrabin buktina tina pirang-pirang sifat jalma anu gawe deket ka Allah kabeh wasiddiqina sareng pirang-pirang jalma anu mantep jujur kaimanana ka Allah allati anu biha kalawan itu khoslah ia taqarrabu gawe deket sopo al abdu seorang hamba min rabbil alamina ti hadapan penguasa pengurus sakabeh alam. Wa azkuru sareng nutur kaula fi kulli khoslatin dina sakur-sakur sifat haddaha kana hadna itu khoslah wa haqiqataha sareng kana hakikatna itu khoslah wasababaha jeung kana sababna itu khoslah alladzi anu bihi kalawan itu ladi sabab tujtalabu ditarik itu khoslah wasamrotaha sareng kana buahna itu khoslah allati anu min hatina itu lati tustafadu eta di ala paedah itu samroh walamatiha jeung kana pirang-pirang tanda-tandana itu khoslah allati anu biha kalawan itu lati tuta'arrafu diketahui itu khoslah wa fadilataha jeung kana kautamaana itu khoslah
allati anu li ajliha karena itu keutamaan pihadina itu khoslah yurgobu eta dipikaresep itu naon yurgobu eta dipikaresep itu padilah atau jadi turgobu atau gitu nya yurgobu eta dipikaresep itu turgobu atuh gantilah turgobu eta dipikaresep itu lati ma'ama sarta perkara waroda anu dongkap itu perkara pihadina itu khoslah min syawahidi syar'i tina pirang-pirang dalil agama wal akli sareng akal walaqad sonafa sareng teman-teman geus ngadamel sopo annasu manusa loba pi ba'di hadhil ma'ani dina sawareh ieu pirang-pirang makna kutuban kana berbagai kitab walakin jeung tatapina ia tamayyazu narima beda naon hadal kitabi ieu kitab an hatina itu kutubun nas bihomsati umurin kalawan 5 pirang-pirang perkara. Mohon mutolaah kadua dina kitab Ihya Ulumuddin dicekapkeun sakitu wae salajengna mungkin urang nerangkeun apa keistimewaan arodhos kitab Ihya Ulumuddin dibanding kitab-kitab yang lain gitu. Apa keistimewaan kitab Ihya? Di dalam paragraf selanjutnya Al-Ghazali menerangkan kenapa kitab Ihya ini berbeda dengan kitab yang lain. Apa karakteristik kitab Ihya sehingga kitab ini layak kita baca sebagai referensi kehidupan. Wallahu a'lam bishawab.